Ngahajasim abdi nyeratkan syairan supados tiasa jadi pelajaran kangge santri-santri nu dipamondokan nuker tolab ilmi mugi sing bertahan. Hiji cerita abdi nu kaalaman nalika dipamondokan nu ayeuna masih jadi penyesalan. Mugi anjeun sadaya moal ngalaman berang peting gawe nangan ukur sare tiap datang waktu ngaji hare-hare salat lima waktu sering telat wae komo pasunatan geus teu dipigawe hampir tiap bulan abdi dikiriman temikir ka kolot nutos bebeakan ker urang anu ngaji di pamondokan bebelaan ngical emas perhiasan. Singkat cerita na mulih ti pasantren ngajingjing kardus mah watas asa keren padahal na hate henteu liren-liren ngemutana on atuh hasil masantren boro-boro bisa jadi pangharepan kangge keluarga nu siap modalan ngarep bisa jadi contoh kasaean minimal manfaat ker diri sorangan. Aduh umi bapak nyuhunkeun hampura tina kasalahan ker tolab ilmu na karasa ayeuna hanjakal kacida henteu bisa serius kananga.